Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun separa kanca. Puji sinareng syukur urang sanggakeun ka Gusti Allah. Teu hilap sholawat sinareng salamna mugia ngocor ka junjunan urang sadaya habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalkulawargina para sahabatna tur urang sadaya salaku umatna. Amin ya rabbal alamin. Ibu miwah bapak guru anu kusim kuring dipika hormat, saderek sapara kanca anu kusim kuring dipika cinta. Sim kuring salaku wakil di 11 pipa 3 Wastabi Dimas dina dinten ieu kapapancenan tugas kanggo ngadugikeun biantara anu temana perkawis kadisiplinan. Tangtos urang sadaya parantos uninga wirana kadisiplinan teh takinten pentingna kanggo urang sadayana mung panginten kalabat abot dina ngalakonana. Jadi naon kadisiplinan teh? Kadisiplinan nyaeta sikap laku jeung lalampahna kepada manusia. Kadisiplinan teh penting pisan diterapkan urang sadaya tur jadi pancek dina diri urang. Kunaon kadisiplinan teh penting? Kadisiplinan teh jadi kunci utama pikeun urang ngalakonan hirup. Kadisiplinan teh mangrupa aturan sikap anu ngarukunkeun tur ngargaan papada manusia. Nah, contoh dina ngalarapkeun disiplin teh nyaeta ngabiasakeun datang ka sekolah tepat waktu. Sikap disiplin waktu teh penting pisan pikeun urang sadaya ngargaan waktu. Selain tina ngargaan waktu, manfaat disiplin waktu teh nentukeun kualitas diri yen urang teh leuwih gesit tur leuwih berkualitas tibatan jalmi nu sok leha-leha jeung nyepelekeun waktu. Kumargi kitu kadisiplinan teh kedah dilerapkeun ti murang kali keneh. Antukna kadisiplinan eta teh jadi kebiasaan anu bakal diangge sadi dinten tur moal dilakonana. Hayu urang sasarengan ngabiasakeun sikap disiplin dina laku lampah jeung sateka pola urang sadayana. Rupina cariosan ti sim kuring dicekapkeun dugi ka dieu. Sanaos pondok mugi aya mangpaatna kanggo sim kuring oge kanggo anu sanesna. Sim kuring nyuhunkeun dihapunten upami aya cariosan anu kirang merenah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.